Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh hanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang. Ayeuna kantun bagean anu ka 70 genep nanya pamiarsa. Ye dongeng Jaka Bandang mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngaturkeun rewunuhun laksa ketika kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang langkung semangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ngin hilap di like di komennya nu saseur-seurna. Lainna naon? Mamang masok bingah kitunya. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampil, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial, tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarate nyangkolong tingkana waktu sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang bagian anu ka 70 genepna. Kumasa lajengna sor cikopina betot cipunta bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah zalat tumpak dung dung tes. Gancangna carita satu tas ku tabib amas dituduhkeun di mana tempat pancuran pikeun bebersih. Atuh leos weh, harita keneh nirmala ngaleos indit muru ka pancuran pikeun terus mandi rek ngaruruan badan anu karasana merang jeung cepel. Sedangkeun di jero imah kadenge deui ngobrol tiluan Mang Ewon Wulansari katut tabib amas. Oh, jadi budak abdi teh ayeuna keur ngudag si Jagalpati jeung Ki Bongkok anu kabur meunaunnya. Oh, muhun Nyimas. Sarta saatos ieu kumamang sareng ku Ki Tabib Amas teh sajadi susul we. Leres teu Ki Tabib? Kade poyo karena janji anu tadi diucapkan Ki Tabib. Cik Mang Ewon bari ngareret ka Tabib Amas. Anu direret gancang awalon. Leres pisan Nyimas, leres. Kukuring jeung ku Mang Ewon baris disusul eta tuang putra teh. Malah tos rada lam yeuh anjeunna ngudag eta dua jalmi teh sabenerna mah eta teh Nyimas. Walon Tabib Amas. Aduh, kumaha atunya? Sanes segera susul atuh. Hayu, urang susul ayo nama. Mangga Nyimas, mangga. Nanging wayana we.
Nyimas maka dadi dia ngantosan sareng Nyimas Nirmala. Tekedang ngiring ka ditu sagala Nyimas. Keun we kukula jeung Kumang Ewon anu nyusulana nama. Teu ah. Teu bisa kitu. Kuring kudu milu ka ditu. Malahan mah Nirmala oge kudu dibawa. Kuring hayang panggih jeung anu jadi anak. Mang, oge kita bib. Kuring kudu ngilu jeung Nirmala. Cekulan Sari gancang nangtukeun sikapna hayang milu nyusul kanu jadi anak. Di pegatan oge teu bisa. Jeung aya wajarna Ulan Sari boga sikap kitu teh. Sabab rasa sono anu jadi indung kanu jadi anak mungguh ngelehkeun sagala-galana. Nirmala anu karek beres mandi jeung disalin baju tembong ngurunyung datang. Bari katingali ayeuna mah rupa kagelisanana jeung kewes pantes nalika make baju milikna Wulan Sari. Jeung tetela meujeuhna eta baju teh. Ke, aya naon ieu teh? Bangun dari kitu? Cek Nirmala sanggeusna nepi ka imah tabib Amas. Bari ngabagikeun paneuteupna ka Wulan Sari, Mang Ewon katur ka tabib Amas. Ayeuna Nyai kudu milu jeung eceuh nya. Pikeun nyusulan anak eceuh. Cik Wulan Sari langsung ngajakan Nirmala sangkan milu indit nyusul anakna anu ngudag jalma-jalma jahat. Nyatana si jaga lepati jeung Ki Bongko. Har. Nah, bari ka mana kitu? Sareng ka mana budak eceuh teh? Nirmala neuteup antep di barung jeung teu ngarti. Nya eta budak eceuh teh keur ngudag jalma jahat cenah. Jadi eceuh oge panasaran ieu teh. Hayang geura nyusul bisi kumaona. Sarta urang bareng ari dit opatan hayu ayeuna mah Nyai. Cek Wulan Sari deui. Muhun mangga tuh ce, abdi ngiringan we kumasaena. Nirmala nembalan. Jeung akhirna mah Mang Ewon kudu narima kana kahayangna Wulan Sari. Opatan kudu arindit nyusul sadewa anu duka teuing kumaha ayeuna nasibna. Atuh deui keur mah Wulan Sari teh lain jalma biasa. Matak babari jag-jag jeung pulih deui tanagana. Satu tas dua poe dua peuti ngarandapan teu inget di bumi alam sabab nandangan tatu di jero anu lumayan parna. Cag. Kayaan Wulan Sari, Mang Ewon, Nirmala, Katut, Tabib Amas, anu rek lumampah maluruh sadewa urang tinggalkeun heula. Ayeuna urang caturkeun jalma anu rek dipaluruhna. Nyatana sadewa anu keur ngudag si Jagalpati jeung Ki Bongko. Ku sadewa mah najan jarakna geus kayaan anggang oge, duanana teu burung ka susu. Curela cenah jelegedeg. Rek kamarana mah urang ajar. Si sadewa nyusul ka urang duaan, Kang. Cek si Jagalpati bari ngahegak ngatur napasna. Taya deui pilihan. Urang raponan we ku duaan eta budak jurig teh Jagalpati euy. Eureun Jagalpati eureun. Ki Bongkok samemeh nepi ka imahna oge jauh keneh langsung nita eureun ka si Jagalpati sabab percuma lompat oge da keke bakal kasusul ku sadewa. Jeung bener we karek oge pating rarandeg lengkahna jerim sadewa datang dina gese waktu ngan saeutik. Curela jeleng jelegedeg. Sadewa ngajerat luncat langsung pancuh teu jauh ti tempat si Jagalpati jeung Ki Bongkok narangtung. Tur teu nimbulkeun sorak sadeutik acan nalika dua dampal sukuna napak kana lemah. Sarta kadenge Ki Bongkok cumarita ditujukeun ka Sadewa. Sadewa, Andika memang hebat.
bisa nyusul dewek duaan deui. Tapi arek naon deui Andika duaan ngudag dewek ha? Ki Bongko langsung nyarita ditujukeun ka Sadewa. Kuring ngudag anjeun duaan anu tetela tebirek deui sabab panasaran. Keur naon tadi bet aya di imahna si Tabib Amas? Tembal Sadewa. Hei Sadewa, si Laing yakin gitu eta jalma teh ngaranna si Tabib Amas itu? Jeung naon maksudna Andika bet nyusul-nyusul dewek duaan sagala nepi kaya tempat? Masih panasaran di Laing teh dumete heula ngarasa unggul tarung jeung dewek? Ceuk Ki Bongkok bari muncereng. Kuring mah taya maksud kitu Ki. Tapi kuring arek nanya ka anjeun duaan. Nah abet mangaruhan Ki Tabib Amas sangkan ulah narima kuring uubar delekap pisan geuning anjeun duaan mah Ki. Ki Bongko nyelang silih teuteup heula jeung si Jagalpati ngandung isyarah pok nyarita deui. Dewek memang ngajak kitu euy. Sabab supaya indung si Laing teu katulungan deui jiwana. Lain kitu Jagalpati. Bener pisan, kitu harapan kuring oge Kang Bongko. Pokona mah keluarga ieu budak kudu tumpur ludes nepi ka akar-akarna. Sabab nyeri hate atuh gara-gara maranena hirup kuring anu tadina senang jadi anjur Ki. Anjeun masih neuteuli ka kuring karena kejadian kamari Jagalpati. Moal babalik pikir ya teh. Ha, naon? Si Laing wani ngomong kitu ka dewek? Kurang ajar pisan sia. Ayeuna mah kuduaan si Laing arek diraponan sia. Kade sia. Montong coba-coba I Laing Sadewa deuleuh. Si Jagalpati gancang nempas bari terus ngudar gegendir wesi anu melit dina cangkengna. Sedengkeun Ki Bongko geus sayaga diri dina wangunan pasanganana. Sadewa Surti dirina kudu waspada sabab patelak geus moal bisa disingkahan deui. Sugan teh mah aranjeun duaan teh bangkal arurun ngaganggu kana kahirupan keluarga kuring. Kening kalaka ngajakeun teu era ku umur ih. Arek nyacapek mah tong didieus ya Sadewa. Angguran mah geura tarima nasib anu bakal tumiba diraponan kudua jago mun mampu ngulan Andika hebat. Dewek ayeuna geus cager pulih tina tatu deuleuh Sadewa. Tur ayeuna waktuna pikeun baritungan jeung Andika deuleuh Sadewa. Aeh, lain gerak hari ini sapanggura mah. Kamari cina, erek pabalik pikir. Kukuring diantepkeun. Ayuna kalah ngajakan izin jajatean doi. Ari diladenan wae mah atuh Kang. Udah diladenan Kang. Irah ditindak na eta budak. Mun ayo wae diladenan omongan mah. Mual angges-angges Kang. Bener oge Jagalpati euy. Ayo, urang raponan di dua ieu budak teh Jagalpati. Si Jagalpati jeung Ki Bongko anu memang geus pada sayaga diri langsung harita ngalakukeun panarajang ka Sadewa. Curelat, jeleng seteng kalayang blesat. Ki Bongko katempo badana seperti biasa ngalayang bari ngablesat dina jurus batu nunggul. Sedangkan si Jagalpati ngarangsak maju ku jurus-jurus ampuhna dina kaulinan gegendir wesina. Celeng-celeng, semu plos, beludak. Dua panarajang harita ngaraplos ke tempat kosong. Sebab Sadewa ngan sakilat ngecurelat geus pindah tempat. Si Jagalpati jeung Ki Bongko geus teu kageten deui kayanana. Harita langsung nyusul tepus deui ku panrajang susulan. Corelat celeng sasiut.
sarta di antara dua panarajang anu jadi lawan Jrim Sadewa. Tembong cucurelatan di tengah-tengah rangsegan anu herang badag bari buleud cucukan huakiuk bangbaraan mungguh linu pikeun anu ngadengena sarta rantena pating krencring di sadah. Siut kalayang pelesat celungger, siut kalayang peledag, disusul ku sora anu pating beledag tarik sabab awak kibongkok anu neasan lir nandingan batu beterus nembragan kana tetangkalan jeung lemah lantaran panarajang teukeun kana sasaran sabab Jrim Sadewa linghas naker. Curela cenung celek meh bareng duana pating garajleng ka tukang bari ngahegak ngatur napasna sarta masing-masing terus ngupat kaen lawan. Edan ieu budak di huruf keduan ogi masih kene mampu ngunggulan, bisa wae nyingkahan panarajang urang duaan jagal pati euy. Puguh kakarak ayeuna kuring oge manggihan budak hebat jiga kieu mah Kang, hiji lawan hiji mah geus puguh tadi gele, tapi di raponan keduaan asa piraku manehna sanggup nyang hareupan jeung imbangan kakuatan urang duaan mah Kang. Berarti urang duaan ulah kendor ngalakukeun panarajang na Jagalpati euy. Ayeuna dewek rek ngagunakeun ajian ombak lambak. Sedengkeun si lain gunakeun jurus anu leuwih ampuh euy Jagalpati. Tong dibere omber, tong dibere kasempetan musuh. Sing nepi ka maehna ka desa Jagalpati. Siap Kang, siap. Urang lakukeun eta tindakan teh ayeuna Kang. Srog srog. Ki Bongkok jeung si Jagalpati terus pada saya gadai diri ngawangun jurus pikeun mindodai narajang. Modar si Jrim Sadewa. Hup, iat, iat curelat. Jleng seuguk hiuk. Ki Bongkok jeung si Jagalpati meh bareng pating jorelat deui laluncatan ngalakukeun panarajang anu kadua kalina. Tur dina daya panarajang anu leuwih kuat jeung cepet. Ki Bongkok ngagunakeun jurus ombak lambak na harita teh. Sedangkeun si Jagalpati masih ngagunakeun keahlian dina matakeun gegendir wesina. Seak besi buleud cucukan nyurudut deui ngarah kana si Sadewa anu gancang Sadewa jingkrak kagigir. Curela jeleng sauplos. Panarajang si Jagalpati pikeun sakitu kalina ngeplos ka tempat kosong sabab mampu disingkahan ku Sadewa. Sarta barang jeung kitu panarajang Ki Bongkok tembong ngolebat ngarah kana dampal suku Sadewa. Dua dampal leungeun Ki Bongkok anu dirangkepkeun jika nu arek ngajak sesalaman teh mungguh teu kurang pibahayaeunana mun seukeuna kana sasaran atawa kajalma anu atah-atah mah dina nyangging pangartina. Ngan kabeneranana we meureunan kudu keuna kana sasaran kadenge sora urat-urat penting dina dampal suku Sadewa ngabretek tarik. Ya, curela jeleng suki des-des beletek. Ah, dalik deg. Sadewa tembong ngadalik deg ka tukang sababara lengkah bari ngagero kaget jeung nyeri. Jeung dina kaayaan kitu teh geus torojol deui bae samberan angin panarajang karasa ti tukang ngeunana. Gegendir wasi si Jagalpati ngarah kana punduk Sadewa anu keur rumanggieu. Atuh taya deui pilihan sejen waktuna munggu samporet kapaksa Sadewa ngabebeutkeun awakna kana lemah bari ngagorentel nyingkahan eta panarajang. Si wus blug gorentel plos jiga tadi deui bae panarajang si Jagalpati ngeplos ka tempat kosong. Ngan katingali dampal suku kenca Sadewa aya anu ngagaleng geuneuk tapak panarajang Ki Bongkok tadi. Sadewa anu ngagorentel jiga nateh teu dibere omer ku musuh pikeun meunang senghapan
langsung diburu deui kuduaan. Harita mah sadewa teh jiga anu terus kawalahan. Teter kunu jadi lawan. Hiuk semuk, bres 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 bres. Gegendir wesi si Jagalpati murudul meh teureun eureun. Mudag badan sadewa anu keur gegorentelan dina leuhur taneuh anu tapakan bari ngebul. Saciut. Hush, wut wut wut. Tapi dina kayaan keur kitu. Ujug-ujug. Eleuh. Waktosna kabujeng seep padia balat ATE official. Keun atunya. Ye dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang saja amit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Tapi sate acana mamang nada dihapunten dia teh. Dina dongeng Jaka Bandang mah ieu mamang ngan ukur tiasa salit-salit kitunya. Margi da naskahna oge salit-salit kitu. Janten sanes berartos mamang alim panjang-panjang. Tapi mamang manya ngantosan naskah we kitu. Naskahna aya nya diaos. Atuh naskahna teu aya nya bade maos naon atuh kitu nya teh. Tatuh ku kitu ku kieuna mamang saja nyuhunkeun dihapunten we ka sadayana. Mok bilih kirang naon? Mok bilih kirang raos, mok bilih kirang puas kana ngadangukeunana. Nada dihapunten anu sageung-ageungna. Mangga dikantun sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.